Mana kieu ye? Ieu ti Ugun. Eta mau Panggil. Ngobrol. Ang kade. Mana? Ngawokeun heula. Ugun mun ngobrol sok pipilueun wae, cik papagae teh kurang hade. Ugun itu dangukeun Madeng Gun. Dek, maju, maju geser. Sini. Sini. Ayo sare. Dangukeun ieu, kau udah bejaan mas tangga ya. Wae, wae. Ugun. Ugun mun Cok cek we. Dangukeun dia atuh. Hah? Mun kolot keur ngobrol, Ugun teh sok pipilueun ngobrol, eta teh kurang hade. Nimbrung wae. Nya, dina teh kurang hade teh. Sia. Nya. Lah. Papagahan kumaha deung ayeuna. Pun. Tong ngobrol, tong ngobrol. Pipilun pirun bae. Ulah kitu. Teu meunang. Teu meunang. Karoh citakan. Anu nanya jempe urangnya. Sing bentes pemagahanna tuh. Jadi ngarah teu bengkung bekas nyelahan. Iya, Bun. Pipilun wae mah anjing. Geuning nyegak. Nyarekan gitu mah tuh. Tanyakan, tanyakan. Papagahan. Tanyakan mama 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 Ica, goblok, Papa Ica. Naon? Papagahan. Anes uguna papagahan kumaha ada ngarah bener. Anu nah bisa kitu sih mah. Itu teh gituan. Anjing, tuh kan. Tong kitu jelaskeun lain anjing, lain kitu jelaskeun. Sing sing ngarti uguna, jeung ngarti kumaha adeng kitu. Tong panjang ting nu simpel. Moal simpel, moal simpel. Oh. Kieu, Bu. Bun. Kumaha den? Dangukeun Bun. Dangukeun urang papagahan. Sok siap. Miki kumaha adeng. Kumaha adeng. Saha? Dong mik. Duka teuing maksud teuing percaya. Ya mata papagahan. Lalakeun Mang Adeng, sowe Bang Mang Adeng. Anu kitu na sama anjing. Miki goblok. Bang urang ge. Adeng anu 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 anjing. Miki goblok ngomongeun. Polos anjing. Eta teh balik pamagahanna. Sale goblok. Kota kelieureun. Panjang teuing ngobrolna. Bon. Tentang siang. Semalam. Peuting jam 12. Anjing. Ya anjing. Isuk anjing aya tamu, aya tamu goblok. Leuleus pamagahan teh. Leuleus sih. Ngarap leuleus. Tong kamu kan moal dibere eusi. Oh tuh. Bener-bener teh anjing. Miki goblok. Sarowan. Sarowan manehna. Madeng. Euy. Gu cia udah geura. Gun teu keng kitu. Eta teh awon. Dah. Kitu. Sok. Pasti. Sok. Madeng. Bun. Tong kiki kituan. Nya den. Raden raden cia raden goblok. Kabeh buat wae atuh. Ji. Jelas atuh. Sing jelas. Kudu jelas. Tanyakan. Kalimat wae. Ayo da. Eta ka Ugun. Oh bun. Si Osi. Bun. Urang kamu tetaku. Banyak tetahku kan ditatah ku Ugun. Jadi arca. Sisian bae udah. Si si teh. Goblok aja. Aduh, papa tahan papa. Bun. Bun, kirim majuan. Majuan. Majuan, goblok. Bun. Sing tarik atuh. Miki-miki. Hah? Lain mere beja. Papagahan. Tatopagan sekolah. Ngaji saci. Teuing teu ngarti. Mana nget anjing. Orang goblok. Baik banget wae. Ku sora cisir ge gagebeg. Kerap berpenting kene rame. Dokter. Titip teuing urang ya. Ki kudu rada dewa walanda tadi. Kudu ka kudu di kapasan. Berarti oh nya madeng kapasan lain nutupan conge wae. Cuy lain taheun ge kudu di kapasan. Tuh ka saya disirikeun. Kumaha cager nyeri beuheung teh? Henteu aing. Oh nyeri. Henteu cager. Bun. Iya. Gitu. Tong peureum bae jam 3 jam Tong peureum bae nu magana peureum. Jam siang si goblok sekolah ki. Pre sekolah lagi. Ngaji. Pre. Ada. Ada yang mau pre. Baca ada pre. Ngeusan atuh. Aing ngebesamung anjing. Ada di pre madunya ge ngeusan mana. Madeng. Oi. Tengah bantal wae era. Anjing. Balik ke bogohan. Bun. Tunggu jerus. Cing tarik atau omong pak pepek. Ih, anjing. Sekalian teu ngarti wae mah. Geus anjing. Bun. Cakot koko canggot koko kolot. Kita aja kayak kaiki goblok kaiki. Jangan kokos. Jangan kokos. Daing saja parusing udah. Muntah kana halis ya. Bon. Tah tong rusuh. Nyantai we nyantai. Moal kapihelaan ku batur mah kalem kalem. Kalem. Kieu anu nah bisa jadi bisa bisa ke bisa ke kebaha. Betul dak? Cakep. Naon teh ieu teh? Ah tanya. Nu bener lah sudah ngarti. Anu-anu. Atau iya nya. Kitu. Kepo. Kepo. Lebay. Lebay. Bukan saiki. Seserian tuh rame. Saiki kacau madang. Itu rapluk gitu. Sok-sok. Ieu. Panjang beuki rame. Bebas keluar. Eta mah kitu. Singkus eueuh, saiki eueuh. Ka mana? Anjing. Ah ya, goblok. Pananya ka mana angkus ka mana? Anjing. Sia mah lepetan anjing. Jawab beda ukun mah naros. Oh, poho deung poho. Poho. Inget. Madang jalubik Kang. Oh, tuh. Itu naros ugun waler we. Wareor goblok. Waler, waler. Sok Gun ulangi pertarosan naon Gun bite Gun? Madang jalubik Kang. Bikang. Bikang. Jalu. Jalu. Mana lenes ya? Udah gadil. Jelas beda. Beda ambe jeung kuda. Jelas beda goblok. Beda besi anjing mikir. Beda ambe. Aduh. Anjing. Nah, nanya wae. Gujut we gujut. Kusut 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 anjing mah meuli. Nah, ieu teh bisa garing bibirnya pasti. Eta pertanyaan HD. Pertama adalah Subasa. Adeng. Subasa pahlawan kita. Adeng. Oi. Saur Ugun bieu nah eta cenah bibir mah adeng teu bisa garing. Bahasa we habeun. Cek Ugun eta naon sababna eta jawab Ugun. Apa? Kunaon gitu. Eta baseuh wae kunaon. Eta Ugun naros. Nu jiga garing-garing cenah eta kunaon tah. Eta bibir kunaon baseuh wae. Tenanya kalau si goblok mik kepet nih. Aya si Epet mah. Bon. Si Gus ka mana? Teu nanya Ugun. Eta nanya eta kunaon baseuh wae bibir. Eta. Hah? Kunaon? Bon. Tato kaya anjing tatona. Tadi tato mung sieun disirikan ti kotokan. Tai kotok, tai kotok anjing mikir goblok. Aing selamat anu anu selamat siang barang anu anu anjing kecil aing ngerpus siap anjing teu betah. Sing tinggal di gigi mah panjang mana. Nih beuh. Ini teh bang. Nah, aduh. Aing harus anjing jam 4.30 goblok. Jam lagi eueuh jam itu jam. Jam dinding. Sekolah ya. Bisa macana. Bisa. Cing baca ieu teh naon tah. Ieu naon ieu? Rokok. Korek. Rokok. Koci goblok. Koci. Si gayem koci itu. Oh. Sok. Aduh. Udah ini mahal udah. Ongkoh koci. Budak udut. Ngebledug. Sok ge atuh cekeskeun. Kaget. Cengeut badan. Kaget aduh. Ieu teh sumbu, ieu sumbuna seungeut tah. Kaget. Kaget. Kaget kaget. Kaget kunaon? Aduh. Aduh. Jangan. Singkus utaya. Kawana? Poda anjing jio na goblok. Aduh. Aduh, eta kunaon Angkus teh nepi ka kitu. Terus sibuk. Kunaon tah? Kelapa murah ditangka anjing inget teh urang ge. Edan anjing. Edan, edan. Edan kalian ya. Getihan teu. Poda anjing. Teu getihan dengan modal. Salaman teu getihan pun gak modal. Gitu hubungan gelepak. Jadi gering di jero. Gering. Aduh kaget aja. Ampun naik ya. Kuatan berarti nya teh getihan. Berarti tak buahnya. Dan gituan. Dan namun-munan gitu. Tampro anjing. Betul teh. Betul anjing. Gitu kai. Sudah, sudah. Tong lewe, tong beres goblok lagi tuh. Tong lewe.